Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Daung salam, daung sereh, anu macap, anu ngajawab salam, tekompak pasak ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa man walah wa ba'ad. Pertama-tama yang paling utama, marilah kita panjatkan puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berkat rahmat dan iradah mantena urang dasareum belum diaplah anu barokah ieu. Mudah-mudahan dumumpulna urang di tempat ieu sing jantankeun ka di surga Allah dasareum belum. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Amin. Selawat serta salam ayo untuk cara limpahkan ke kekasih orang yakni Habibana wa Nabiyana wa Rasulana Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terhilap kepada keluarga, kepada sahabatna, kepada tabiin tabiatna turun mandar malah ke orang selaku umat anu dina ajaran mantana mudah yang kedi kain kain umat mantana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Tadina sungkuring dieu payun nyaeta anu bari nyanak tema dina kitab kitab Nasyul Ibad makalah anu kadalapan tilu perkara anu bakal nganyalamatkeun ka urang. Nu kahijina nyaeta sieun ku Allah nalikana terang-terangan jeung sembunyi. Jadi nalikana urang ngalengka ngucap nun gerak gerik urang sing sing ngarasa ditinggali ku Gusti Allah nalikana urang geus mukol murokobah ngarasa diri ditinggal ku Gusti Allah maka moal aya saatikin ngalaksanakeun maksiat ku Allah Subhanahu wa taala sabab naon sabab isin katingal ditinggal ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu masalah ieu bersambungan sareng rukun iman anu kagenep nyata ihsan. Anta abudallahu anta abudallah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Anta abudallah eta ibadah anjeun fa in ka annaka salah anjeun teh tarahu ninggal ka Allah. Fa in lam takun maka upami terbukti ninggal ka Allah fa innahu sagesna Gusti Allah teh tarahu ninggal ka urang sadayana. Jadi nalikana urang ngarasa diri ditinggal ku Gusti Allah Subhanahu wa taala maka insyaallah diri urang moal aya moal bisa ngalaksanakeun maksiat ku Gusti Allah sabab naon sabab izin bermaksud ditinggal ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nu salajengna nya eta anu bakal nyelametkeun ka urang teh nya eta ridho sederhana antara fakir jeung meunghar khairu umuri ausatuha sebaik-baiknya perkara adalah pertengahan. Jadi nuhiti nama kudu daek fakir dina nalika meunghar kudu daek meunghar dina nalika fakir. Jadi nuhiti nama nalika na urang fakir urang kudu hayang meunghar urang hayang meunghar didamel lantakna. Nah, nalika na urang fakir urang kudu daek beunghar sabab naon teu sahali khususna di jaman ayeuna nalika na manehna fakir teu rido ku kapakiranana manehna wani ngajual akidah teu sapira ku umi sadurus ku beasa karung bari bulog lagi ku minyak saparapa mata kurang tah nu salajengna kudu daek fakir dina nalika beunghar. Nalikana urang beunghar maka urang kudu daek fakir. Contohna saalaba moal teu aya kan salam dunya anu pangmiskin-miskinan nyaeta saalaba. Saalaba mah acukna ge anuan ge kuduaan jeung istrina. Nalikana saalaba ngadoa anu nyungkeun ka Rasul hayang beunghar ku Rasul didoakeun subhanallah kan doa Rasul pasti diijabah. Begitu ku Rasul didoakeun
salabah. Terus benghar salabah poho. Jadi karena salabah benghar poho salabah. Nah, maka konteksnya salabah masa dulu hunting masa kini seger kan. Aina mah kan aing jadi laki rakyat ngadeketan heula nu mararak ngalungan janji rek ngatolong cidik geus nyancol tidur di mah jadi wong licik geus jeung dipersi koyang make dasi papanjang-panjang ngal taun ngadeketan di cidang kena kebebasan mun abuhna beuh nu ngampar-ngampar nu sebeuh-sebeuh nu lapar-lapar teu lapar lain sudah. Tah jadi itu nama nalikana urang pakir jadikeun kapakiran eta non pikeun jupri karidoan Allah Subhanahu wa taala sabab nalikana urang pakir rido ku kapakiran eta kan salah sijina rasul anu bakal caket engke di surga teh sareng jalmi pakir bakal parapet kan nu pakir nu kumaha heula anu bakal masuk surga teh pakir anu sabar anu rido kan kapakiran eta dengar rasul lah. Misalnya sehingga nyata adil antara ridho jeung ambek. Nalikana urang mengelontarkan suatu pendapat maka yakinkan diniatkeun perkara eta karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Nalikana urang mengelontarkan suatu pendapat hanya non karena Allah Subhanahu wa taala maka pendapat eta perkara eta bakal maslahat. Nalikana urang mengeluarkan suatu pendapat di bukan karena hati tapi karena nafsu maka tunggu akan kehancuran itu perkara eta perkara. Sahur Rasul tarok turfi gum amro ini lam tamasak man tamasak tumbi ma lam tadi lu abadan bahwa sunnah wal Quran. Paman lam yakum bima anzalallahu fa ulaikumul kafirun. Paman lam yakum bima anzalallahu fa ulaikumul zalimun. Paman lam yakum bima anzalallahu fa ulaikumul fasikun. Sakitu bangun yang disyukuri anggota beri saya kalepatan sumringa larasna supaya di Gusti Allah apabila pada suping di kehadapan di jenis syukuri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.